Minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Nah, iya ayatna lumayan ada panjang. Ieu rek nyaritakeun tentang sihir. Sampaikan ayat dibijak di dia diriwayatkeun. Saha sih anu pertama kali melakukan sihir manusia? Ternyata mungkin bakal ceritakeun bahwa anu pertama kali nyihir nyata jelema-jelema anu kalunghar kawin. Anu katinggaleun nikah ku kabogohna. Sampai ke menang ayat sihir supaya eta pasangan suami istri eta bubar. Eta sihir pikas sengitnya di orang umurnya. Laju mungkin dijaga diberi solusinya. Kumaha sih supaya urang teh ulah beunang disantet, ulah beunang disihir, ulah beunang diperet segala macam. Oke, sekalian ya ge izajah. Karena ketika orang belajar ka hiji guru tentang sesuatu, eta otomatis ijazah. Daripada orang langsung ke imahna, kudu mau foto putih segala macam. Imah langsung. Jadi ketika dibaca, insya Allah terbebas tidak sihir. Di puasanya. Nanti asal dawam ya. Dengan puasa itu. Karena kapan orang diserang mati golok mah teu wani lupa orang membari. Wani kurang lawan karena orang kena apes bohak atuh aya diubareun akannya kapan gitu urang kudu dijahit naon gitu. Ari tuluh mah hese. Kapan jeung ieu na teu bisa ditebak ku urang. Kadang-kadang urang nyantai-nyantai bae horeng mah baturkeun kumat kamit meluhuran. Mentak kudu aya penjagaan. Urang luguh heula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u lan pada anut ya Bani Israil kana tabanya. Wattaba'u lan pada anut ya farikun minal ladzina utul kitab. Atpun yaiku dina topakan ala nabaza. Ingatase lapat nabaza ma tatslu ma ing barang tatslu kang maca. Ayat talats tegese maca. Asyayatinu apa pirang-pirang setan. Ala ahdi mulki Sulaimana ingatase mangsa kerajaan Nabi Sulaiman. Minas sihri saking sihir. Wa kanat selan ana ya sayatin dafanat iku mendem ya sayatin ing sihir tahta kursi ing dalam sor kursine Sulaiman. Laman usia samang-samangsa den copot mulkuhu apa kerajaannya Sulaiman. Au kanat atawa ana ya sayatin tashtariku iku nyolong ya si sayatin as-sam'a ing pangrungu watudamu lan ngumpulaken watadumu lan ngumpulaken ya sayatin ilaihi maring sam'a akadziba ing pirang-pirang kabohongan watulkihi lan nibaaken ya sayatin hiing sam'a ilal kahanati maring pirang-pirang dukun jamak kena kahinun kuhanun kahanatun si panggil ilal kahanati maring pirang-pirang dukun fayudawinunahu mangka ngabukuaken ya kahana ing sam'a wa fasya lan masyhur dari ka pamangkona sam'a wa sya'a lan masyhur anal jinna apa satuna jin taklam iku weruh ya jin al-ghaiba ing ghaib. Fajama'a mangka ngumpulaken Sulaiman sapa Nabi Sulaiman al-kutuba ing pirang-pirang kitab
wa dafanaha lan mendam ya Sulaiman ha ing kutub. Falamma mata mangka samangsa maut ya Sulaiman dalat semangka nuduhakeun asyayatin sapa pirang-pirang setan alaiha ing atase kutub anasa ing manusia fastakhrojuha mangka ngepri mentuakan ya nas ha ing kutub fawajadu mangka nemu ya nas fiha ing dalam kutub asihra ing sihir faqalu mangka pada ngucap ya syayatin ngucap lapat innama malakakum ari pasti ngarajaan ya Sulaiman kum ing sira kabeh bihada kalawat ikilah iki sihir fat allama yu'allimu fatu'allimuna ta'allam berarti fi'il madi fata'allamu mangka belajar ya nas hu ing ya sihir wa rafadu laninggal ya sinas kutuba anbiya'ihim ing pirang-pirang kitab pirang-pirang nabi nas qala ngucap ya Allah qala ngandika ya Allah ta'ala mahasib ya Allah saking pada makhluk tabarruatan hale ngelubarakan di Sulaiman ke Nabi Sulaiman warodan lan hale nolak alal Yahudi ing atas Yahudi fil qauli ing ucapan Yahudi lapat unzuru ila Muhammadin yadhkuru Sulaiman fil anbiya unzuru pada ningali sira kabeh ila Muhammadin maring Muhammad yadhkuru kang nutur ya Muhammad Sulaimana ing Nabi Sulaiman fil anbiya ing dalam pirang-pirang nabi wa makana ranana ya Sulaiman illa sahiran angin iku tukang sihir wa ma kafara ya qala nata ngendika ayat wa ma kafara Sulaiman wa ma lan oranana kafara kufur Sulaiman usapa Nabi Sulaiman alam ya'mal tegese orang ngamal ya Sulaiman asihra ing sihir bianahu kana satu sihir kufrun iku kufur walakinna lan tetapine bitasdidi wa takhfifi kalawan nganggo tasdid walakinna wa takhfifi takhfif walakinna syayatina lan tetapine pirang-pirang setan kafaru iku pada kufur ya si syayatin yu'allimuna nasa tegese pada ngawuruk ya syayatin an-nasa ing manusia asihra ing sihir al jumlatu utawi jumlah halun iku dadi hal min domiri kafaru saking domira lapad kafaru jadi yu'allimuna hale pada ngawuruk ya syayatin an-nasa ing manusia asihra ing sihir wa yu'allimunahum lan pada ngawuruk ya sayatin hum ing nas ma ing barang unzila kang diturunkan ya sigma alal malakaini ing atase malaikat loro ulhimahu tegese den ilhamakeun ya ulhima tegese den ilhaman ya malakai tegese den ilhaman ya malakai hu ingma minas sihri saking sihir wa qur'an dan baca bikasri lami apa kalawan kasrah lam alka inaini kang ana sakarone di Babila ing tanah Babil ing tanah Babilonia baladun yaiku negara yaiku kampung yaiku negara balad fi sawadil Iraqi ing dalam pinggir negara Irak Harut wa Maruta nyatane malaikat Harut wa Maruta dan malaikat Marut badalun yaitu dari badal au at kubayan atau dari atok bayan lil malaka ini kedua malaikat loro
Qala Ibnu Abbas, ini sampai Imam Ibnu Abbas, ngandika huma sahironi utawi ya karone Harut wa Marut, sahironi iku ahli sihir sakarone. Karena anaya Harut wa Marut yu'allimani iku ngajar, iku ngawuruk ya Harut wa Marut as-sihr ing sihir. Wakilan dicobakan malakani iku malaikat loro. Unzila dan turunakan ya Harut wa Marut li ta'limihi karena ngawurukane sihir ibtilaan hale dadi cobaan minallahi saking Allah linasi ke manusia. Wa may yu'allimani lan orana ngawurukan ya Harut wa Marut min ahadin wong sawiji min zaidah min zaidatun utawi min iku zaidah min ahadin wong sawiji zaidah kan tanpa makna tapi tetap ngamal ini menghormati gitu karena gitu min hujjar ahadin jadi maf'ulna kudu nasab ansabna kas patah muqaddarah hingga tasahire karena hakat min hujjar jadi min ahadin wong sawiji hatta yaqula sehingga yenta pada ngucap ya hatta yaqula sehingga yenta ngucap ya Harut wa Marut lahu kedua ahad nasihan hale kang nasihatan nandika innama nahnu fitnah innama nahnu anfasana utawi kita fitnatun iku fitnah baliyatun tegese balai cobaan minallahi saking Allah linasi ke manusia liyamtahinahu berapa yenta nyoba ya Allah nas bita'limihi kalawan ngawurukane sihir. Faman ta'allamahu maka sapaman kang belajar ya sikman ing sihir kafaro maka kufur ya sikman. Wa man tarakahu lan sapaman kang ninggal ya sikman ing sihir bahwa mukminun maka ya sikman mukminun iku kang beriman. Fala takfur maka aja kufur sira bita'allumihi kalawan mempelajarinya sihir. Fa in aba mangkalamun mopok mangkalamun makpa atau mopok ya si ahad illa ta'lima ani ing ngawuruk illa ta'lima ani ing ngawuruk alamahu ya mangka ngawuruk ya Harut wa Marut hui si ahad fa ta'allamuna mangka belajar ya si nas minhum saking Harut wa Marut ma ing barang yufarriquna kang misahaken ya kang pada misahaken ya sinas bihi kalawan sihir bainal mar'i lam antara wong sawiji wa zaujihi lan wa zaujihi lan salaki lan pamajikane wa zaujihi lan labine si mar'i bi ayyab lido bi ayya godoba ya godob bi ayya godoba bi ayya godo ini bang godo ya bang godo bi ayya bang godo kalau nyata bedu kulan sapa saban sawiji ilal akhori maring kang wene wa ma hum bidarri nabihi wa ma hum lan orang nak hum apa ya sahara wa mahum karena sapahum sahara sahara tegese pirang-pirang tukang sihir bidorina iku kang ngamadlataken kabeh bihi kalawan sihir bisihir tegese kalawan sihir min ahadin ing wong sawiji zaidatun yaiku zaidah illa bi'idznillah kalawan izin Allah bi'iradatihi kalawan sabab kersane Allah kalawan sebab kersane Allah wa ta'allamuna lan pada belajar ya sinas ma ing para yadurruhum kang ngamadalatan ya sima hum ing nas fil akhirati ing dalam akhirat wala yanfa'uhum lan orang ngamanfaatan ya sima hum ing nas wa huwa tayyama asihru iku sihir walaqad alimu lama ishtara wa
7 ayat nama A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Asbabun nuzul menurut mufassirin riwayah, golongan Yahudi anu dina waktu Rasul menerangkan tentang para anbiya wal mursalin. Terus Kanjeng Rasul nyebutkan Nabi Sulaiman sebagai utusan. Eta Yahudi malah ngedebat ka Kanjeng Rasul. Majarkeun teh eta Nabi Sulaiman lain nabi cenah. Akan tetapi eta mah tukang sihir. Anu sing padahal eta Nabi Sulaiman itu utusan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman mah mempraktekkan sihir. Nah, pikeun membongkar kasus sifat durjana orang-orang Yahudi anu menuduh Sulaiman adalah tukang sihir, maka Allah nurunkeun di ayat. Jadi ayat sebagai klarifikasi dari Allah bahwa Nabi Sulaiman itu bukan orang tukang sihir. Karena debatan orang-orang Yahudi terhadap Kanjeng Rasul. Cek Allah di dalam Al-Quran, wattaba'u jeung orang-orang Yahudi, ya, sekelompok orang-orang anu ahli kitab Bani Israel adalah wattaba'u eta orang-orang Bani Israel ma tatslus syayatin, mengikuti ma kana naon-naon anu tos dibaca ku setan. Di mana? Iraha ala ahdi mulki Sulaiman, tidak masa kerajaan Nabi Sulaiman. Maca naon teh eta pina sihir, mana eta sihir. Jadi kieu wattaba'u ma tatlu. Eta orang-orang Yahudi. Eta sekelompok orang-orang anu di pasihan kitab Allah Subhanahu wa taala, yakni di pasihan kitab Taurat. Eta sekelompok itulah anu maca kana sihir-sihir anu dibaca ku setan di masa kerajaan Nabi Sulaiman. Emang kumaha tadina wa kanat dapanat hu tahta kursihi lama nusi'a mulkuhu. Jadi konon ceritana eta setan nguburkeun sihir teh. Jadi sihir teh geus ieu dibukukeun, dikubur kumaha? Di mana? Tahta kursihi. Dina handapeun kursina Nabi Sulaiman, iraha lama nuzi'a mulku ketika dipocot kerajaan. Karena Nabi Sulaiman pernah dipocot kerajaan. Eta Nabi Sulaiman luar biasa. Lain hanya merajai manusia eta mah. Jin bahkan setannya bisa dititah ku Nabi Sulaiman. Sarawan itu we, termasuk setan ge. Nah, berhubung hiji waktu eta Nabi Sulaiman kurang teliti, pernah menikahi seorang wanita musyrikin. Maka bibinya Allah dihukum selama 40 hari eta dilucut kerajaan. Jadi rakyat biasa deui. Tanda raja kapan? Jadi eta mah king of the king, raja ning raja. Lain hanya setan, jin, manusia kabeh dirajaan ku Nabi Sulaiman. Eta 40 hari eta dilucut kerajaan jadi rakyat biasa. Nah, momen eta dimanfaatkeun ku setan, mengpeung menang. Lengser tina kursina, kursi kerajaan eta geura. Ieu no. Buku sihir tadi dikubur di hadapan kursi. Nah, akhirnya kayak bakal kebuka, dianggaplah ke manusia bahwa Nabi Sulaiman orang jadi raja ini meureun dia sihir rahasia aya di hadapan kursi. Nah, orang mah setan. Atau riwayat saja mah kieu. Au kanat tas tariku sam'a wa tadumu ilaihi akadin wa tulkihi ilal kahana fa yudawwinunahu
Wa fasha dzalika wa sa'anal jinna ta'lamul ghaiba fa jama'a Sulaimanul kita kutuba wa dafanaha falamma mata dalatis syayatinu 'alaihan nas. Atau kieu kanat tastariku sam'a eta si setan teh sok maling-maling ieu sok curi-curi pendengaran. Baheula mah eta langit can diciptakeun ku Allah penjagaan anu ketat. Jadi can diciptakeun bintang-bintang meteor anu eta si bintang teh fungsina kitulah. Tukang maledogan setan kerima can diciptakeun. Jadi si setan bisa dengan leluasana masuk ke langit kerima. Eta si setan sok arasup ka ditu ka langit. Ngadedengekeun wahyu anu disampaikeun ku malaikat Jibril ka para malaikat. Jadi ngintip-ngintip tukang ngupi. Laju tadi dengan mah tanya kenapa eta sebenarnya ketika Allah nurunkeun wahyu kana malaikat Jibril kan para nabi eta menang wahyuna melalui malaikat Jibril. Jibril eta tukang nurunkeun wahyu. Eta Allah ketika dulu ke malaikat Jibril eta aya suara dua rantai kita lonceng kita kabeh malaikat di langit pingsan hanya malaikat Jibril teh. Mentak malaikat Jibril mah gustina para malaikat ketuana eta. Jadi mandor sorangan sehingga ngadenge kana wahyu-wahyu anu bakal diturunkeun ka para nabi. Malaikat mah pingsan kabeh tos beres tah udah malaikat mah. Jadi teh ngadengeun mentak malaikat Jibril sok sampaikeun deui. Jadi malaikat bisa jana pan hayang terang. Tadi Allah berfirman naon gitu. Ceritakeun deui tah setan gegeula cari kesempatan ngadedengekeun ngintip. Eta bisa asup ke ieu mah. Ari kodi mah tos dijaga. Sampaikeun aya bintang-bintang, sok aya meteor-meteor eta hanteman setan. Mentak anu kena cenah sok bolong panguna turun ka bumi jadi sinter bolong gitu. Eta hasil hantaman meteor-meteor eta mana yang berusaha ngintip-ngintip deui ka ditu. Eta si setan ngadedengekeun kana wahyu kitunya cek mana awalna mata si setan teh nyampekeun kana sajana jujur saayaana sakayaan wahyu teh ya engke disampaikeun deui kuno kadua kanu katilu kanu ketilu eta biasa dibumbuan tambah bohongan mentak dia wa tadumu ilaihi akadzib dikumpulkeun eta si wahyu-wahyu anu ngintip teh ya dicampur dengan hoax dengan kebohongan-kebohongan wa tulkihi ilal kahana terus nyampe si A kasih B kasih C terus antara jin kana jin terus sampai ke nyampe kana dukun ilal kahana. Jadi dukun-dukun anu sok tahu teh tah nebak-nebak segala macam eta kitu emang menang informasi tina jin tina setan-setan anu berhasil ngadengekeun di ditu di langit dibejakeun ka dukun-dukun akhirna ku dukun kumaha fayudau minunahu maka eta informasi-informasi anu dicampur kebohongan teh ti jin-jin eta dibukukan ku dukun rajin datangin buku-bukuna bahwa kieu terus ditulis kemana wa fasha tadika bahkan jadi masyhur diterbitkeun segala kemana wa sa'a anal jinna akhirnya geger anal jinna ta'lamu bahwa jin eta mengetahui kana perkara gaib geger kadang-kadang itu akhirnya kumaha diantisipasi ku Nabi Sulaiman pajama'a Sulaimanul kutuba maka Nabi Sulaiman nampung seluruh kitab-kitab anu jin ku dukun-dukun teh jadi seluruh lamun yang dicetak di berbagai percetakan akhirnya ditarik kembali ku malaikat Sulaiman ku Nabi Sulaiman seluruhnya tadi tarik kembali dilarang diterbitkeun kabeh ditampung ku Nabi Sulaiman geus dikumpulkeun ta kabeh tadinya sahiji ge wadafanaha akhirnya ku Nabi Sulaiman dia dikubur maksudnya supaya udah dibaca di usaha falama mata maka ketika Nabi Sulaiman maut dalatis sayati eta ku setan ditujukeun keur aya kana Nabi Sulaiman tawani atuh sawan ke Nabi Sulaiman di kerajaan ge kumaha ge nah ketika maut gegeura setan eta nujukeun alaiha kana kitab-kitab dukun teh anu dipendem ku Nabi Sulaiman kasar dibejakeun anasa ka masyarakat ka manusia fastakhrajuha maka berhubung dengan informasi si setan bahwa tuh buku-buku Sulaiman kepustakaan di ditu tuh kitab-kitab ieuna namun ulama kitab pusaka
Gitu tuh dikuburna. Akhirnya eta si manusia penasaran kan. Akhirnya mohon karena setan supaya eta buku teh dikeluarkeun, diterbitkeun deui. Fawajadu piha asihro, barang dibuka eta dibongkar. Tina bengkerna teh dibuka, akhirnya dibacaan ku manusia. Ternyata eta masyarakat manusia nu maca teh manggihan ilmu-ilmu sihir nantinya. Padahal mah eta ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dipendam ge pikeun supaya dibaca. Iya maks ditunjukkan ku setan bahwa eta adalah pusakana Nabi Sulaiman. Dipitnah. Faqalu akhirnya kumaha? Cek masyarakat teh atau akhirnya berpendapat ge mana? Innama malaka cek setannya faqalu cek setan bener dibacaan ke manusia. Sihir-sihir loba amat cenah di dieu. Cek malaikat diperkuat deui supaya keyakinanna tambah kacau si manusia teh. Innama malakakum bihadza. Anu mantak dari derajat Sulaiman sekian tahun lamana. Bihadza ieu gara-gara nama aku kitab ieu lah. Akhirnya aku mah tertarik kan, mantap ya cenah kitab. Sampai jadi raja gitu. Tapi ge hayang ngasan jadi raja. Akhirnya aku mah fata'allamuhu. Maka eta manusia hayang mempelajari karena eta sihir. Hayang belajar. Warafadu kutuba anbiya'ihim. Akhirnya kitab-kitab para nabina dikesampingkan. Ku kitab-kitab eta. Dan dua orang namun diberi wiridan ku kiai mah urang kesana ulah ngamalkeunana. Tapi ketika aya jangjawokan bisa ngahiberkeun keris sebenarnya. Waktu kenapa? Akhirnya wiridan mah ditinggalkeun, milih kana jangjawokan. Sarua mirip-mirip zaman kuari ge. Jadi anu geus pasti kalah mah ditinggalkeun, kalah nyiar hal-hal anu aneh bari teu pararuduh. Keluar terus syariat. Eta gitu. Ya, berhubung diiming-iming bahwa eta sihir teh bisa ngajadikeun Sulaiman raja ieu gara-gara kitab ieu. Akhirnya tertarik manusia. Akhirnya kitab-kitab para nabi nama model Jabur, Taurat eta geus dikesampingkan. Kalah memilih kitab-kitab sihir. Qala ta'ala Allah berfirman, "Habaru atan li Sulaimana" maksudna membebaskan Nabi Sulaiman tina tuduhan orang-orang Yahudi bahwa Nabi Sulaiman itu tukang sihir, sekaligus waradan alal Yahudi, menepis terhadap orang-orang Yahudi fi qaulihim dina anggapana bahwa cenah unzuru ila Muhammadin yadhkuru Sulaiman fil anbiya. Deledak Muhammad sok nyebutkeun Sulaiman eta termasuk nabi cenah. Sulaiman eta nabi cenah wa maka ila sahir, padahal kata Sulaiman lain nabi lain naon, tidak lebih dari tukang sihir. Illa sahirat, tukang sihir teman. Eta begitu-gitulah ngaja supaya Sulaiman eta ditinggalkan, ulah dianggap nabi. Kumaha jeung Allah? Ya, cara Allah ngabebaskeun Nabi Sulaiman bahwa lain tukang sihir, menepis karena tuduhan Yahudi bahwa Muhammad menyebutkan Sulaiman eta sebagai nabi, padahal lain hanya sihir doang, hanya tukang sihir doang. Cek Allah kieu, wa ma kafara Sulaiman wa ma kafara. Henteu kufur teu naon Nabi Sulaiman. Maksudna teu kufur di dieu naon? Alam yakmalis sihra. Tegas nama eta Nabi Sulaiman henteu teu ngamalkeun kana praktek sihir. Li anahu kufrun. Panggih membebaskan Nabi Sulaiman atau mungkin cek wa ma sahara gitu. Tapi kafaro li anahu kufrun karena jelema anu mempraktekkan sihir laju menekankan bahwa sesuatu yang terjadi eta ku sihir lain ku Allah Subhanahu wa taala kufur. Naudzubillah min dzalik. Mantap kayak ditafsir hukum-hukum tentang tentang sihir. Tafsir aku mata di tengah. Jadi tapi lamun cek di ieu tidak syariat Nabi Nabi dimulai Nabi Musa sampai ke Nabi eta lamun jelema melakukan sihir, mempelajari ilmu sihir eta otomatis sama kufur. Nekankeun bahwa ku sihirna ta atawa ku Allah sama biasa sihir tetap kufur bae. Lamun syariat nabi-nabi terdahulu, ngan lamun syariat nabi urang mah eta ditafsir. Kumaha tafsirna? Paide takoda sihatahu wa nahu yu'athiru bi nafsi bahwa kufrun. Lamun eta tukang sihir mempelajari sihirnya, laju mana bisa santet lu si itu paeh. Nakankeun hatena bahwa si eta paeh teh ku sihir aing lain ku Allah.
eta kupur eta. Naudzubillah geus keluar tina Islam. Eta tafsir pertama. Urang sakit melet nya make sihir. Bener sih itu kabung bulengan. Ngudag-ngudag urang bae ka mana ge hayang dikawin. Eta bajuran teh kan kena teh si eta kabung bulengan ku pelet aing lain ku Allah. Eta kupur eta. Naudzubillah min dzalik. Eta nu pertama kos itu teh kupur. Hari zaman dahulu mah selian Nabi Muhammad. Eta pokoknya mau belajar sihir teh kumaha bae ge kupur. Syariat itu mah, syariat urang mah tafsir. Tafsir kaduana wa amma in ta'allamahu liyas harabihin nas fahuwa haramun. Adapun namun urang mempelajari sihir tujuanna naon? Hayang nyihir manusia doang eta haram. Haram sara lamun dilaksanakeun ku urang. Atau doraka lamun ditinggalkeun pahala. Kumaha lamun teh tujuanna naon? Sok aya pan nya jelema. Lah sehingga cina persiapan bae sihir mah jeung jaga-jaga diri eta makruh. Anu makruh berarti anu haram, anu fatal akibatna keluar dari Islam, yakni kufur. Lamun dina syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun syariat nabi-nabi nu lain mah eta kufur langsung. Mentak dia wa maka Farus Sulaiman. Ente kufur tenang Nabi Sulaiman, maksudnya kufur dia ente mempraktekkan karena ilmu sihir. Liana kufrun karena syariat Nabi Sulaiman mah lamun mempelajari sihir eta kufur langsung tanpa tafsir deui. Walakinna syayatina kafaru. Klarifikasi ti Allah. Akan tetapi setanlah anu kufur. Ya yu'allimuna nasa anu ngajar ka manusia asihro kana ilmu sihir. Setan dari Nabi Sulaiman anu ngajar kana sihir. Al jumlatu halun, jumlah eta dijadikeun hal. Min domir kafaru ina domir lapan kafaru, domir lapan kafaru. Nah tadi walakin asyayatin kafaru, akan tetapi setan-setan eta kafaru anu karupur. Eta si setan-setan teh eta pan ieu na sahibul hal. Yu'allimuna nasa anu ngadidik, anu ngajar ka manusia asihro kana ilmu sihir. Wa yu'allimunahum ma unzila 'alal malakaini. Wa yu'allimunahum jeung eta si setan-setan teh ngajaran manusia ma kana ilmu sihir unzila 'alal malakaini anu diturunkeun eta ilmu sihir teh kana dua malaikat. Aya ulhimahu tegasna mah eta dua malaikat teh diilhaman ku Allah Subhanahu wa taala diilhaman ilmu sihir. Wa quri'a bi kaslam dibacana aya wa quri'a bi kaslam dibacana kasalam. Al-kainaini di Babila. Jadi aya nu kieu ma unzila 'alal malakaini dua urang tah. Aya nu kieu ma unzila 'alal malikaini. Lamun malikaini berarti raja kan? Lamun malakaini berarti malaikat. Betak terjadi ikhtilaf malakaini jadi malaikat apa manusia. Betak aya kayak di Babila. Eta dua malaikat teh aya na teh di Babila di daerah Babilonia. Apa Babilonia di mana? Baladun fis sawadil Iraq. Hiji kampung, hiji tempat, hiji pemukiman, hiji kampung lah fis sawadil Iraq anu aya di pinggir negara Irak. Apa negara Irak? Pokoknya cangkareng ke belah ditu teh eta. Eta Irak. Eta di dinya aya ngaranna kota Babilonia. Dina bahasa Quran mah Babil, Babel sebutna Babil. Babel. Ngaranna mah kuari Babilonia. Eta di pinggiran kota di negara Irak. Aya di daerah sihir. Mentak aya hiji riwayat nyaritakeun bahwa ketika setan diusir ku Allah Subhanahu wa taala di surga gara-gara tedek sujud ke Adam, tedek hormat ke Adam, diusir eta turun di kota Ablah. Di kota Ablah. Ablah eta ternyata cek para ulama masih keneh masuk kana kota Babilonia. Mentak wajar dinya tempat sihir, setan turunna pertama kali dinya. Bisa dekan dukun gadinya datang. Saha eta dua malaikat teh anu aya di kota Babilonia di pinggiran kota Irak, Harut wa Marut, ngaranna Harut jeung Marut. Itu tentang Harut Marut loba cerita ngan dicampuran ku cerita Israiliyat anu maudu'at karangan-karangan doang anu ngomongkeun eta cenah
Dua malaikat anu durhaka. Atuh moal teh malaikat durhaka. Di nas tu Al-Qur'an malaikat moal durhaka. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat mah moal kudu nyulayan ka Allah Subhanahu wa taala. Nah anu diperintahna eta pasti. Bahasa lagi la ya'suna pakai fil naon eta ya'su. Ya'su eta pakai mudhari. Di mudhari tuduh kana zaman hal, tuduh kana zaman istiqbal. Jadi di hari tadi ciptakan terus secara langgeng sampai ke zaman yang akan datang pun bahkan sampai yaumil kiamah malaikat mah moal kudu doraka ka Allah. Moal aya hiji malaikat ge anu doraka. Kabeh ge nurut. Ya ngalaksanakeun ma yu'marun kana naon-naon diperintah ku Allah. Anu aya anu tah zikir bae tah nyambut nyawa-nyawa bae terus. Tah aya bosenna, tah aya jenuhna. Anu titah nurutkeun rezeki malaikat Mikail nurutkeun rezeki bae. Jadi moal anu wilayah, ieu mah aya nu ngomongkeun cerita Israiliyat eta asalna. Urang ulah sok didenge, ulah disebarkeun deui bahwa Harut Marut eta adalah dua malaikat anu doraka ka Allah Subhanahu wa taala akhirnya digantung cenah. Akhirnya jadi bintang kejora. Geus naon-naon eta cerita. Malaikat anu doraka. Nah eta ilmu sihir tadi diturunkan karena dua malaikat ke Allah Subhanahu wa taala anu aya di kota Babilonia ngaranna Harut jeung Marut. Badalun eta Harut Marut jadi badal tina malakain teh ya. Jadi dua malaikat yakni Harut Marut atau jadi atok bayan. Nyatane atau yakni Harut jeung Marut. Jadi jadi badal atau atok bayan di malakain tina lapan malakain tadi dulu. Tak terjadi ikhtilaf cek Ibnu Abbas mah kieu tentang Harut Marut eta. Qala Ibnu Abbas cek Ibnu Abbas mah kantis. Cek Ibnu Abbas putrana Ki Abbas pendapatna kieu tentang Harut Marut. Masahironi eta Harut Marut teh dua tukang sihir. Kana yu'allimani sihra eta Harut Marut teh ngajaran ya, ngaijajahan sihir. Jadi cek Ibnu Abbas mah lain malaikat cenah eta mah manusia, cuman mena ieu profesinya tukang sihir, tukang teluh, tukang santet, tukang pelet segala macam. Eta sok ngajaran teh sok ngaijajahan kana sihir ka manusia. Tapi cek hiji kieu mah lain manusia eta mah. Tapi malakani dua malaikat unzila anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tujuanna naon? Nurunkeun dua malaikat Harut Marut teh lita'limihi pikeun ngajarkeun sihir. Jadi eta dua malaikat Harut Marut diturunkeun pikeun jadi dosenna sihir. Pikeun jadi embahna sihir. Anu diturunkeun di kota Babilonia. Tujuanna naon? Kau jadi ngajarkeun sihir kitu dua malaikat ibtilaan Allah taala. Sebagai ujian, sebagai cobaan di Allah Subhanahu wa taala linasi bagi manusia. Jadi eta malaikat Harut Marut ku Allah diberi ilmu sihir diturunkan di kota Babilonia anu di Irak. Eta lain Harut Marut doraka, justru eta nurut ka Allah. Cek Allah, "Hei Harut Marut, tah ilmu sihir. Hadi tuh turun di kota Babilonia, gerak ngin padepokan di dinya. Ijajahkeun, sebarkeun ka manusia ilmu sihir." Tujuanna naon? Hendak nyoba ka manusia. Kenal lamun mana ijajahan kadinya atuh jadi kupur. Lamun teu atuh beriman gana. Jadi sebagai ujian dua orang aya Gunung Pamungkus, aya segala Gunung Kawi, di dinya misalkan aya jeung nyupang. Atau tambah pikeun cobaan bagi urang. Lamun urang nyupang kadinya atuh geus berarti musyrik. Lamun urang teu nyupang kadinya atuh geus jadi mukmin. Eta mah sebagai cobaan bagi urang. Ieu mah urang kalau diturut eta mah terserah urang hayang ka mana masukna. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun. Tuh eta si dua malaikat teh Harut jeung Marut anu turun di Babilonia ngahijajahan kana sihir teh sebelum ngaijajahkeun kana tamu-tamu anu datang. Pan geger eta bahwa di Babilonia aya dua tukang sihir hebat. Bisa kumaha bae. Datang pan. Ngan samemeh ngaijajahkeun eta kana ieu kana tamu-tamuna. Eta dua malaikat eta
teu geura ngajarkeun teu geura ngajajahkeun terkecuali ngomong ieu lah wa ma yu'allimani cek ieu nya wa ma yu'allimani cek Allah eta dua malaikat harus kemarin teu geura ngajarkeun teu geura ngajajahkeun cek urang mah min ahadin ka siapapun anu dalaratang tamu-tamuna teh hatta yakula sampaikeun ke ngajajahkeun mana ngomong kieu heula awalna ya kasaha karena tamuna teh nasihat sebagai nasihat di hareup di mareup atuh malaikat kita mah jadi mengingatkan heula kieu cek malaikat teh doa innama nahnu fitnatun kami mah sebagai fitnah sebagai ujian sebagai cobaan bagi dararia lamun bisa mah ulah pan ulang meureun sok aya pangalaman nu nyumpang teh nya ku kuncana dikitukeun heula ulah lamun bisa mah nya lantaran ieu teh jalan korek sabenerna mah laju pan maneh kudu ieu misalkan kudu ngorbankeun orang anu tercinta misalkan orang tua coba pikirkeun deui tuh kita kitu berhubung dengan black loba hutang sabodo teuing lah malos indung los kurang dikorbankeun akhirnya mah jadi selon jadi dua malaikat teh Harut jeung Marut sampai meh ngajajahkeun ngomong kitu laki nama nahnu fitnatun dah aing kami mah duaan sebagai fitnah, sebagai ujian, cobaan bagi dararia. Minallahi linnas ti Allah Subhanahu cobaan ti Allah Subhanahu wa taala pikeun manusia. Liam tahinahum. Tujuan Allah teh nguji, nyoba kana manusia bi ta'limihi ku ngajarkeun sihir. Coba dararia dengan keanehan-keanehan sihir ieu anu menggiurkan. Kabita teu engke paman ta'allamahu sahabat jalma anu belajar karena eta sihir kafaro maka diponis kufur keluar dari Islam naudzubillah min dzalik engke wa man tarakahu bahwa mukminun sahabat anu ninggalkeun nahan diri tina ngaijajahan sihir teh bahwa mukminun maka eta jelema dihukuman mukmin eta mah terserah dararia hayang mukmin hayang kufur lamun hayang kufur hayang dijajahan ku aing lamun endung kufur hayang jadi mukmin geus tinggalkeun ulah di dieu eta aya ninggalkeun bae anu ngaijajahan bae keukeuh. Berarti kan eta dua malaikat anu ngajalankeun tugas di Allah Subhanahu wa taala pikeun nyoba manusia hayang kufur tah hayang mukmin. Laju eta mengingatkan deui nasihat eta malaikat Harut di Marut teh fala takfur maka omat ulah nya ulah kufur lamun bisa manggas ulah kufur ulah nya bita alumihi ku jalan mempelajari sihir jadi kita geus lah ulah ijazah sini balik kebaikan itu daripada kufur mending keneh beriman eta kadang-kadang kalah keukeuh teuing lah sana ijazah bae lantaran di mobil can kabayar ya pasti kedol keneh aksuran Korek mah diberi tuyul kan hewan. Fa in aba illa ta'lima allamahu. Fa in aba illa ta'lima allamahu. Maka lamun ngalawannya, lamun ieu abana tang eta si tamuna teh illa ta'lima keukeuh kami mah belajar balah cenah teh. Nek ngorbankeun ieu tah, nek ngorbankeun itu bahkan keluar Islam siap. Geus ngeblank meureun aing mampah jadi monyet los. Selot teh apa? Gara-gara eta mah kehidupan iman kurang, tauhid teu bisa, kehidupan misalkan kitu rumpek. Atuh geus iman leungit. Geus cenah mah belajar baik eta alamah ku malaikat Harut jeung Marut atuh geus dijajahan, dipelajaran ilmu sihir. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mangka eta tamuna teh belajar ngaijajahan di malaikat Harut jeung Marut ma kana ilmu sihir anu eta ilmu sihir teh mampu yufarriquna eta si manusia teh misahkeun ngabaruncahkeun misahkeun bihi ku ilmu sihir teh bainal mar'i wa zawji antara dua pasangan suami istri. Berarti nu pertama kali tamuna eta kasus eta ditinggalkeun kawin ku kabogohna. Akhirna belajar sihir supaya mangkali supaya bisa misahkeun si anu jeung si anu.
mentak sok aya bahasa di urang kayaknya cinta ditolak dukun bertindak. Ngadukun akhirnya main supaya misahin dua pasangan anu keur nalarikan. Lamun satri malah deui cinta ditolak tasbih berputar. Geus dipikir ke Allah kayak gantina ieu. Ieu mah pang ngaco dari dipisahkeun batur rukun-rukun rumah tangga dipisahkeun ku urang. Duraka eta. Misahkeun rahmat. Mantap orang bisa jadi ngahikmah aya nu menta cenah supaya situ mah supaya papisan ulah daek bere nasehat urang. Nah, cek urang. Dan papisahan itu jangan sebolong, mending yang baru. Merek gede opo pan kadukun, beneran bolong atuh jeung bi ayya bagodo bagodo ya bagodo bi ayya bagodo kullan ilal akhor. Jadi maksudnya kumaha misahkeun antara seseorang jeung pasanganna teh. Maksudnya bi ayya bagodo supaya eta si pasanganna teh hewaeun satu sama lainna. Jadi pamajikan hewa gila ngadeuna ka salaki. Teu salah teu oge eta hewa bae. Salakina kitu deui belenak bae tangan pamajikan. Das sama bawaanna ge Yuni cak-cak. Terus salah kenal kayak jepret kayak pernah bawaan. Tambah disihir ku batur. Atuh terus aja rumah tanggana. Wa ma hum bidarri nabihi min ahadin illa bi idznillah. Cek Allah wa ma hum eta orang-orang tukang sihir, mbah-mbah, dukun-dukun tukang sihir, moal bidarin moal kudu bisa ngamadaratan bihi ku sebab yang sihir teh min ahadin ka siapapun illa bi idznillah terkecuali ku izin Allah. Jadi ulah nekatkeun bahwa teluh bisa mainan, pelet bisa ngabogohkeun batur, pikas sengit bisa ngabaruncahkeun batur. Ulah boga tekad kitu. Eta kabeh atas izin Allah Subhanahu wa taala. Maka ku para ulama ieu dijadikeun sebagai anti sihir. Ya. Jadi baca bae kurang di dawa minimalna sehari sekali. Cek urang setiap sapoe sakali urang baca ya wa ma hum bidarri nabihi min ahadin illa bi idznillah. Pan artinya bagus. Jadi moal bisa ngapadaratan ku sabab sihir kecuali ku izin Allah. Ku izin Allah moal. Saja urang saja disatet ge moal kudu. Ngan tambahan aya tambahna nya. Tambahna palak sekali, binas sekali. Jadi awalnya wa ma hum bidarim bihi min ahadin illa bi idznillah. Tambah qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Tambah sasurah deui qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Eta minimal sapoe sakali. Berapa beratnya? Kok lebih mantap juga di puasaan. Pancen geus maca ieu sapoe sakali disantet. Kena keneh bae pronos tiris mah. Kurang mahal. Kita asal yakin we nya. Insyaallah kajaga. Kau mau tambah bismillah masyaallah ka ditu nya. Lalu lakon ja'akum kurangan ku ieu BG insyaallah kitu kajaga. Sedikeun sihir mah pan kurang teu tebak nya. Di hareupeun mah surah seuri eta jelema. Horengan pan aya dendam misal. Jadi disantet urang. Urangna pan tengeuh, kadang-kadang kena. Insyaallah lamun dibaca ya minimal sehari sekali eta insyaallah terhindar tina sihir.
Biirodatihi, terkecuali ku izin Allah, maksudnya biirodatihi, terkecuali bisa kena sote eta sihir karena seseorang lamun dikesakeun Allah, lamun dikesakeun Allah moal. Ngajan beak 7 boneka gimana? Ngadan rajit doang boneka, jelema nama teh masalah semacam. Lantaran dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Allah anu bisa ngagelingkeun jeung anu bisa nyehatkeun. Lantaran kadang-kadang urang perkara gara-gara sihir ngalah padahal hate mah dongkol. Lanjut urang matwakeun hukum gara-gara sihir akhirna hukum dipalegoskeun. Moal ketegasan ari teh urang boga antina. Ya, insyaallah berani. Wa ta'allamuna ma yadurruhum. Wa ta'allamuna ma yadurruhum. Eta manusia belajar ma kana sihir, kana ilmu yadurruhum anu matak ngamaratkeun ka manehna fil akhirati di akhirat. Nek naon tuh urangnya belajar sesuatu da sama hese kudu aya hari itu baru kadukuna. Kok dukun papan sok pinteran sok ieu sok bisa bae minyak pan jutaan hargana. Aya cenah ieu mah geus gratis ngan ngombe cenah 3 ekor. Sareng bae alamatan gratis teh. Jadi mbah mah bisa jual ke kaki ieu mah ngagoreng naon eta mah cenah kiai nariman amplop bae. Nggak sekarang pula mah cenah mau kudu amplop ngan cenah syarat nambah deun hiji. Lanjut duit eta mah lain ieu cenah lain aktor jeung syarat cenah. Eta nek urang mempelajari ilmu kana itu. Horeng mah eta ilmu teh da sama hese kurang can puguh kataekan dia horeng mah ngamaratkeun di ka urang di akhirat. Karena naon? Minimal lagi pan haram. Keur patalna urang kufur naudzubillah min dzalik. Keluar tina Islam. Entak bukan itu mah picinan. Ya, ilmu jang-jawakan ti dukun-dukun teh, tapi lamun jang-jawak, jang-jawakan ya, buku beda bahasa Jawa. Tapi manana bagus. Dua ti para wali kan orang Jawa. Kadang-kadang ngaluarkeun bahasa Jawa baik, dong orang bahasa Sunda kan atau bisa bae. Ya Allah, pasihan abdi rezeki anu seueur. Bisa kan Allah mah ngerti kana bahasa naon bae ge. Ngan Abdul mah bahasa Arab. Ngan make bahasa Sunda ge teh naon? Make bahasa Jawa. Atau ari manana bagus teh naon? Kan kadang-kadang yang pakai bahasa Jawa atau bahasa Sunda tapi artinya melenceng kena syariat eta ulah berarti eta tidukun timbulna. Ayat apa? Allah kuat, Nabi Muhammad kuat, aing lebih kuat. Bahaya. Eta jeung kekebalan cenah. Eta mah geus keluar kena syariat tidukun timbulna. Bisa keluar dari Islam. Mending kena eta nya. Mendingan ngan ukurna teh doang paling ge. Sisir aing sisir keduk cenah mupuk dina punduk di mana badannya aya kuwi mupuk punduk jeung pelet cenah. Jadi nu kana teh ulah geus urang mah lengkap dina Al-Qur'an eta. Dina hadis-hadis Al-Qur'an lengkap pikeun naon bagi aya. Henteu kudu kabita tina ilmu-ilmu nu ti luar. Geus lengkap dina Al-Qur'an. Bari moal aya tandingan Al-Qur'an. Lantaran mukjizat terbesar anu diturukeun ku Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi eta masyarakat mempelajari ilmu anu ngamaratkeun ka manehna ke di akhirat wala yaqaum teu ngamanfaatan deui. Naon eta ilmu kos kitu? Ngabahayakeun manehna ka akhirat di dunia na ge teu ngamanfaatan. Wa huwa sihru eta adalah ilmu sihir. Deuleu ge tukang-tukang sihir. Mana anu kaya? Sarusah bae. Mau gitu ya. Beungeut hauk bae. Imah reon nek naon kurang dipelajari nggak capek-capek di akhirat nama daratan diasupkeun ke neraka di dunia nage kitu teu manfaatan geus lah kabita-kabita. Walaqad alimu wallahu a'lam bissawab. Wal habibul lati kunya syafa